Nu penting mah teu gablek hutang. Loba sohor jelema ayeuna mah. Mobil anak mah genah teu karasa kana tanggul, heueuh kana tanggal karasa. Ari kana tanggul mah teu karasa ngenyot, ai kana tanggal gegebegaan. Mana isukan mah kaning mayar mah ge. Mari kita lihat, orang-orang yang selalu menjaga sholat berjamaah, betul? Hidupnya berkah. Bagi siapa yang tidak suka melaksanakan sholat berjamaah, yarfa'ullah barakatan min kasbihim, Allah akan angkat keberkahan hartanya. Hati-hati, duit banyak tapi tidak berkah. Dalam harta Pak Kiai bukan jumlah tapi berkah. Paham nggak? Dalam harta itu bukan yang penting wa ziyadatang fil ilmi, ziyadah bertambah ilmu. Kalau harta wa barakatang fil rizki, no penting mah harta mah berkah. Lebih baik ke kantor kita jalan kaki, Pak. Demi Allah saya katakan, lebih baik kita ke kantor jalan kaki daripada pergi ke kantor naik Mercy hasil dari korupsi. Betul? Iya, lebih baik kita ke kantor jalan daripada pergi ke kantor naik Mercy dari hasil nauzu. Tah darengekeun ka ibu-ibu. Hei, makanya ibu juga dengar, bahagia itu bukan hanya sekedar di materi tetapi adanya di hati. Biwir amu cuy wedak kanal ari hutang rawei, naon wedak ke kanal biwir amu cuy hutang ka ditu ka dieu kajian teu diwedak, nu penting mah teu gablek hutang. Loba sohor jelema ayeuna mah. Mobil anak mah genah teu karasa kana tanggul, heueuh kana tanggal karasa. Ari kana tanggul mah teu karasa ngenyot, ai kana tanggal gegebegaan. Mana isukan mah kaning mayar mah ge. Tak hulang-hulang jelema teh. Hampurannya nu hulang-hulang. Bu, suruh suami sholatnya awal Dimas begitu. Bagaimana kaki Anda akan melangkah ke surga kalau kaki Anda tidak pernah melangkah ke masjid, betul nggak? Ke masjid itu sampai tua. Ke masjid sampai jangan menunggu tua. Nges kolot mah boro-boro ka masjid, si KWC ge dituntun sia dengkeun sia. Paribuasang kewe ka masjid mah geus pensiun. Geus pensiun loba karasa sia teh. Keweng ngaji mah geus pensiun. Boro-boro sia. Loading manten. Ngaji teh ayeuna lain keweng geus kolot geus pensiun. Boro-boro. Nyokot pensiunan ge ditungtun sia mah. Sok teresep aing mah kanu kitu teh. Nggak boleh ditunda-tunda. Ke masjid itu sampai jangan menunggu. Berjamaah itu sehari berapa? 5. Berjamaah satu hari itu 5 kali kan? 5 waktu kan? Jangan dibalik. Jadi 5 poe sakali. Jadi Jumaah hungkul ka masjid. Awas ya nu Jumaah hungkul saya mah ka masjid teh Jumaah we hungkul saya. Sapopoe mah tara saya mah tara ka masjid. Di imah we saya mah. Beak panonna teh dipake nonton bareng. Subuh kuteun bentet, siapkan kopi, siapkan udud, siapkan kadaharan, nobar. Salat subuh. Nyata atuh. Mangkading ayeuna Maroko jeung Perancis. Ting Persib macan update ting menang ting. Udah kabur ka dieu. Atuh udah pernah biru atuh. Bu, kemes, orang di kampung ini meninggal disolatkan di mana? Pak DKM, Pak Ketua, kalau di kampung ini orang yang meninggal disolatkan di mana? Anu mau teh disolatkan di mas, betul. Jangan bohong nih.
pakai huruf qasam, wallahi billahi tallahi. Bener anu maot disolatkeun di mas? Bener. Pokoknya di masjid nya ari keur hirup tara ka masjid gitu. Ari geus maot ka masjid jeung panghareupna. Ya Allah ya Karim. Heupan mait mah dihareup saja. Batur nangtung ngagoler. Aduh, eta jelma terlalu eta. Tapi da karpet ge nyahueun atuh. Begitu datang mait eta karpet ngomong, "Pak, kemana wae, Pak?" Jadi si eta mah ke di dunyana loba rapat. Ayo rapat semua. Salat. Mung adan rapat. Lemeh kadengion. Aduh, enggak boleh dikitar, enggak boleh direkam, saya enggak mau direkam. Bu. Lamun ngedul wae salaki loba alasan anterkeun we isukan kana Grab ka masjid eta paling ke 8.000 isukan tah HP-na kan Android aya aplikasi goroan antar suami saya ke masjid di dieu kadinya lain 2.000 paling ge dongan nyadari ari ngadu japati teh nyeri ngadu hayam, oh minantu ece. Hei, Bu, masjid baheula mah ku palupuh ku papan ku jengjeng ajengan. Imaroh idaroh riayah makmur. Resepnya baheula mah masjid teh ku palupuh ku papan ku jengjeng. Nadom, nadom atuh baheula mah original asli syair jadi syiar naradom balama Jibril Mingkail Mungkar wa Nakir Raqib nuwetan anu kulon ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ya wasi'al maghrib teresep lamanya eling-eling dulur kabeh ibadah ulah berang peting ulah bisina kaburu pinuh masih gitu beres sholat ke caririk lain emut kadosa irunge kacepet palupuh masih gitu tingali aina aralus make karpet make neon make AC mana atuh eusina maghrib 3 jajar isya 2 jajar subuh 2an ngajajar nu adan eta nu qomat imam makmum anu wiridan ari ente ka mana udud ngong adan teh lain udud impa kopi gudai mantap batur geus menang 2 rakaat si eta 2 gelas aya dahanapeun tenda jelema teh geus kolot teh ka masjid era teh ku incu ka budak ngaji bapana nguseup ke masjid nya dan ke masjid dan salat berjamaah awal waktu itu biar nanti anak buah ikut komandan. Bu, ibu pacamatnya mah soleh berjamaah wae camat teka masjid banyak kades nah henteu aduh ke masjid kades wana kaur pere heula geus adan hayu ka masjid itu berlomba-lomba dalam kebaikan emang ngong adan hayu Mobile Legend main game. Bu, satu mewakafkan apa? Mewakafkan mushaf
Nu kadua ngadamel, nu katilu ngadamel ilmu teh luas, dan jadi semakin kita banyak mendengar harusnya semakin banyak kita amal, betul nggak? Sebenarnya bapak dan ibu tuh harus soleh, harus soleha. Kenapa? Karena kita mencari ilmunya sekarang mudah. Beda loh dulu ketika saya baheula ngaji subuh, apa tuh ngaji subuh mengaji nges subuh teh ngaji teh ngenong, urang mah baheula di masjid ngenong teh dasieun kaberangannya anu kebluk sarina deket bedug, begitu ditakol jedur hudang pangheulana anu kebluk, beres salat berjamaah ngararaji nya bener tuh, beres ngaji neangan jamu air anu marurag saya salalai lain serius dengekeun aing mah geus kolot teh baheula mah kitu beres ngaji teh neangan jamu air nu saya salalai teh samping dicekelan hiji ngeunuk-ngeunuk bru baheula mah resep ayeuna mah top up dana deposit Mobile Legend, tarungkul, jelema teh opatan, panyanna teh tadarusan main ludo sia mah. Baheula mah kitunya. Geus kitu teh naon cing, kumpulkeun di koordinator. Ceklan man, di Lukman, siap ke balik sekolah metis. Petis jamu air. Nyereng pan atuh da, aduh ya Allah cengeng kena loba teuing. Beres matis marani di wahangan, di walungan, di kulah, di balong, di empang. Awewe belah kulon, lalaki di wetan. Demi Allah, teu make baju ge neureuneuh sia baheula mah. Heueuh, baheula mah lain bohong. Resep baheula mah. Coba tradisi permainan tradisional teh dipertahankan. Model babancakan, ucing 20, kasti, boy-boyan, kan fisik yang gerak bener teu? Hei, olahraga, olah rasa, olah jiwa, betul nggak? Olahraga, bangunlah jiwanya, bangunlah raganya. Jangan tinggalkan generasi yang lemah. Coba kalau sekarang umat Islamnya pada lemah, kalau terjadi apa-apa kita kan yang kalah. Makanya olahraga, hibdun nafsi, dalam rangka memelihara diri, hukumnya wajib. Ada beberapa olahraga sunnah ya Kiai. Satu apa? Memanah. Yang kedua berkuda, yang ketiga renang. Ada lagi yang sunnah, satu yang paling utama jalan kaki yang sering dilakukan oleh Nabi itu jalan begitu. Apabila Anda setelah makan sebaiknya jalan kaki berapa langkah? Nah itu dalam ilmu kesehatan setelah makan berjalan yang baik. Ya manggeus dahar udud. Wis mangan ora udud nek. Aduh, aya deui nu ngadaak teh sare. Madak tere kana penyakit diabetes, kolesterol. Baheula mah kasti boy-boyan bener teu? Ucing 20 jadi sare rehat. Ari ayeuna otakna dikuras main game. Fisiknya kurang gerak, bahaya sehingga banyak orang yang korban slot, korban micet. Makanya ibu-ibu suruh suami kemas jalan kaki. Setiap langkah yang kita ayunkan dari rumah ke masjid birahmatillah wal maghfirah, subhanallah ya karim. Awas ya mun teu diamalkeun isuk sia. Da urang mah hayang ngendong di lemur ieu teh hayang nyahonya subuhna nya da. Da nu ka masjid teh ngan eta deui. Nah, da lain bohong eta deui dan nu ka masjid teh nya. Sekarang kan harus ada wawasan Pak Kiai, ada masjid ramah lansia. Tolong nih Pak Panitia, kita harus punya wawasan. Ada masjid ramah lansia Pak, ada ramah disabilitas, ada masjid ramah anak. Maksudnya ramah lansia gimana? Ya kan ini udah pada tua, imamnya harus paham, bacaannya yang singkat-singkat, karena memang lansia, betul nggak? Yo mah maghrib yasin, hus karolot makmum teh. Aing geus teu kuat aing moal ka masjid teh ya. Eta kudu boga wawasan saya teh dengekeun.
Lihat dulu ya mamumnya, ramah lansia, ramah anak, ramah disabilitas, betul nggak? Begitu, jadikan tempat ibadah yang nyaman. Baheula mah kitu imam teh ngarti maghrib puasa singkat da batu teh can dalahar karek tajil. Imam maghrib surah Al-Baqarah batu teh can dahar kalarieu ya Allah ya Karim. Aduh kebayang sieun beakeun kolek makaning pamajikan teh RW 06 rewog deh. Bu bikin mas mau awas mun teu diamalkeun ya dah kudu nama di manajemen kieu ya. Hei, pola hidup teh jangan konsum tapi produktif, betul nggak? Tata kelola harta harus sesuai dengan syariat agama, jangan konsumtif tapi produk itu. Urang teh lolobana konsumtif. Contoh wawadahan tupperware salamari sadarengikeun teh sok si awewe. Eta tupperware salamari wer salamari eta tupperware warna nanti nyata geus rupa-rupa we. Salamari diplastikan keneh salakina rek make keur naon atuh ari maneh meuli teh ku salaki ulah ku budak ulah salaki kalah kacomlong nu songhek piring nu rek beulah lain seuri sia istighfar sia sama. Coba gunakan kepada hal-hal yang positif, jangan konsumtif, nabung buat biaya pendidikan anak, betul nggak? Ini kan kenyataan loh Pak, banyak orang yang konsumtif. Coba nabung, buat biaya pendidikan, begitu dong tata kelola harta teh. Ngaranna ge hirup moal nanyak, moal mudun, moal lempeng. Aya nanyak, aya mudun, aya lempeng, benar teu? Moal cager salawasna aya geringna, boga tabungan mah pan gampang. Hese ngajual tupperware mah. Lain serius teh denge ke sia mah. Sia teh. Kitu semua hirup teh. Nabung, boga duit teh salaki ya, boga milik boga liti teh meuli emas, benar tuh? Ya kalau punya emas gampang kan ngajual. Betul? Teu kudu ditatawarkeun kan, nggak usah ditawar-tawar. Emas dipotong wajar lah. Yang emas putih kan 20.000-nya. Emas kuning 15. Nah, cenah karek nyaho geuning pan kamari karek ngajual. Hari enggeus atuh imahna ge runtuh. Matak apal kamari dijual ajengan. Untung orang mah aya kene emas, coba nu mulian manuk. Hese teh dijual. Dengekeun teh dengekeun teh. Mau mulian manuk ke muli manuk. Waktu na aya pangabutuh hese teh. Komo teh disada manukna teh stres deui. Masuk aya manuk stres nu mabung teh ningan. Geuningan ajengan apal pan ngalaman deh. Ya ampun. Bu, Ibu, keempat, yang keberapa? Pak, baca nanti ya dalam hadis Al-Bajar, kita meninggal, tetap ada yang tetap mengalir. Yang tadi satu mewakafkan musab, nuka dua ngadamel, nuka tidu ngadamel mas. Yang ketiga sekarang, yang keempat ya. Doa anak yang soleh. Doa anak yang soleha, bukan doa anak yang pinter. Pinter gitu soleh maker naon, beunghar gitu soleh maker tak gitu. Matak investasi nu berharga mah anak nu soleh nu soleha. Ibu meninggalnya ida mata ibnu Adam, semua mati anak cucu Nabi Adam terputus, tapi yang mengalir doa anak yang Bu, Bapak beunghar, Inung beunghar, anak mah jadi raja. Gering rumah sakit ke numpang saena, dokter ge spesialis, ruangan ge VIP.
Tapi lamun bapak balangsak inung miskin anak beunghar eueuh da dasar agama hayang ka dokter ge menihara rese. Inung hiji anak 10 kaurus teu, anak nu 10 belum tentu bisa mengurus ibu yang satu. Silih analkeun hayang ka rumah sakit ge, telepon anak nu cikal rapat koordinasi rakor, anak anu kadua teu tiasa nuju senam, anak anu katilu ditelepon teh nyambung da beureun di wahangan eueuh sinyal, anu kaopat ya Allah ya Karim dipaehan da keur ngadu hayam tuh kabeh eueuh inung ka dokter sorangan naik ojek pangkalan balik di dokter teh beuki gering sampingna soe kurang teh motor darengekeun. Dan izin komandan punya jam ya, Pak Camat gaduh jam gaduh, Pak Kiai semua rata-rata orang punya jam, tapi tidak sedikit orang yang tidak punya waktu. Jam pada bagus tapi banyak orang yang tidak punya. Dari 24 jam texting atuh luangkeun waktu keur inung keur bapa. Kenapa? Anak yang baik wakul kaulan karimah hendak berkata yang sopan, wakul doa hendak doakan, wahbid lahuma jaga apa hajat hidupnya, apa kehormatannya. Nih ketaatan laki-laki dengan perempuan Pak Camat, laki-laki taat pertama kepada Allah, yang kedua kepada Rasulullah, yang ketiga kepada ibu dan bapaknya. Tapi kalau perempuan yang pertama ke Allah, yang kedua ke Rasulullah, yang ketiga kepada suaminya. Tolong Anda pahami perempuan, jangan sampai cintanya kita kepada istri mengurangi kasih sayang kita kepada kedua orang tua. Karena kita laki-laki, dia punya hak dari kita. Tolong dimengerti. Boga duit, boga milik, boga rezeki, bebeja ka pamajikan, kuring mah anak lalaki. Itu saha nu ngabiayaan mama. Kuring kieu teh doa inung bukan karena hebat, tapi karena doa orang tua yang kuat. Bapak jadi pejabat. Bukan karena kepintaran, biidnillah, birahmatillah, karena izin dan kasih sayang dari Allah. 3 doa yang tidak akan ditolak oleh Allah. 1 doa orang yang teraniaya. 2 doa orang yang sedang dalam perjalanan. Yang ketiga adalah doa kedua orang. Tah urang kita doa kolot lain karena tim sukses lain loba tim sukses kena teu sukses gakeun ka ayeuna ge can diangkat-angkat ya kan, bukan karena kita yang hebat tapi doa orang tua yang kuat. Wajar dong kakolot bebeja wasawirhum fil amri, musyawarah dengan istri. Mah izin ya, saya kan anak laki-laki. Maksudnya gimana? Ini ada gaji buat ibu dan mertua. Iya. Maksudnya gimana? Kalau kita baik sama orang tua, kalau kita baik sama mertua, anak kita juga akan lebih baik kepada kita. Melak sabe mah jadi sabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang, nu hade nu goreng bakal menang, nu goreng. Kalau kita buruk ke orang tua, kalau kita jelek ke orang tua dan mertua, jangan mengharap anak dan mantu kita baik. Begitu, ingatkan suami kalau ada gaji itu, mama urang masak gigi alhamdulillah aya keneh, tapi mamah mati mana atuh kitu awewe solehah mah ieu mah aya lalaki kumis baplang awak badag tapi elek ku pamajikan. Aya lalaki elek ku bebeb. Jadi saya tambah barang beret teh geus eueuh pamajikanana. Pamajikanna eueuh kan burukan mempeueuh. Lain seueur sadengekeun sia. Aya sia lalaki nu kitu sieun ku pamajikan. Badag ge awak tapi hate Hello Kitty. Tolong, ibu jangan marah dengan ceramah ini. Kenapa? Suatu saat anak ibu mendengarkan tausiah saya, dia akan lebih menyayangi ibunya. Gitu. Wajar, orang mah da kumaha nya kakolot mertua ku urang. Kolot urang ku pamajikan. Jadi babarengan genah gitu mah.
mah kulan sok mamahnya ka ibu abdi jong ka ditu bari silaturahim atuh barang yang bapak pan bapak mereka mama ka ditu ka mertua oh gitu lah ieu mah aya dina bab rumah tangga nyaahna teh kakolotna we kakolotna bae kolotna ngendong martabak telur ayam pop sop jamilus ari mitoha ngenong dadar nog bae tak mitoha nama tarang ngenong da sok sieun kolesterol lain sok aya nu kitunya jelema teh ih heueuh aya da jelema teh make tiung lihai saya nama lihai teresep aing ngakanu kitu teh da lebaran ari inung nama unduk konghuan meni monde kami toha mah konghuan dibuka teh jerona raginang aduh ya cek mitoha teh aduh ya kawe ya konghuana ya sok aya nu kitunya jelema teh nya tapi da teh sadayana kitunya tina 10 teh 8 anu saurangna teh geus maot da Bu mau anaknya soleh urangna kudu soleh jangan harap anaknya soleh dan solehah kalau kita salah ka anak kita make tiung ari inung bubudugulan awewe aya nu make tiung teh mun ngaji doang ngaji make tiung cenah isukan dilaan da hareup ararat bayeung abdi mah uningan sok nganggo jeung nutara make heg make nyengsol nutara make tiung mah nyeng tuh tinggal diomekeun atuh kanyaho atuh cek urang mangke omekeun anak kumaha omeng ka era sih mah nya aya make tiung jiga si Marsa tengah ngagayot gitu amit-amit ka era memajikan saha eta jelema teh kan umah ome kudu istiqomah paham jadi doa anak yang eta investasi nembel harga biarlah ya anak kita tidak S1 S2 S3 yang penting mah tidak meninggalkan sholat itu sajalah mau apa pintar juga kalau meninggalkan sholat mah nya nek naon beunghar ge teu berbakti ka inung ka bapak mah 8 bulan urang teh ngaheurinan beuteung indung 2 tahun panci pinarup inung teh ku urangnya siapa yang harus dihormati ibu kan sampai 3 kali betul begitu mulianya wanita dalam pandangan Islam sehingga di dalam Al-Quran ada yang namanya surah An-Nisa betul makanya jangan dengarkan laki-laki jangan tinggalkan yang baik demi yang menarik karena yang menarik belum tentu baik dah asa dipangmenangkeun sah sok aya lalakinya ari keur memehna ripuh mah jeung nu kolot bae pemberkasan ge meni nu kolot bae tak kopi potok kopi sakola deui kuateun diirit-irit pan hayangna naon ge nya da biaya pendidikan suami ari geus jadi pejabat ke lain hati aya da aya kana ari ka batur nanya sedang apa di mana lagi ngapain sih sudah makan belum ari pamajikan nyeuse 2 jolang lain seueur dicadengekeun sia aya lah pokona mah diukna teh na kursi pokona sebal ka lalaki kitu teh nya ingat masa sulit baheula pilot nyempil di kolot ayeuna sok sebal ka lalaki kitu teh
nya bu tolong ya ke orang sudah jelas pokoknya gini aja dan ridona Allah tergantung ridona inung mungkarna Allah tergantung mungkarna inung yang sukses bukan kita bukan yang sukses bukan Rukman ajengan anu sukses mah inung kuring yang bapak kuring nah make sukses inung kuring bapak kuring geus mampu nyiptakeun urang sukses tinggali anak urang kalau anak kita sabik itu anak lebih mulia dari kedua orang tua berarti kita sukses tak eta tinggali keturunan urang mun anak urang aralus soleh berakhlakul karimah berarti kita baik dalam mendidiknya betul